makan. Astagfirullahaladzim, Ceu Uti eta dahar jeung naon? Jeung pecel jadi nyari jeung hulu peda jeung nugget hiji. Eta cucukna ge Ceu Uti paragi ucing lain paragi jelema nu kitu mah. Pedo bi ieu teh tuh dicocolan ieu. Eta rangem peuteuy ya Allah ya Robi, eta jelema barang daharna meuni kitu Gusti nu agung. Pak abi teh ieu teh umroh. Jadi kudu disebehkeun di ayeuna keneh ngadahar peuteuy. Eta gila Ceu Uti aing cucuk asin. Nah make gila ieu pedo ieu teh tuh. Nyari. Astagfirullahaladzim ya Allah ya Robi, jelema beunghar teh ka kitu. Dahar kana piring plastik asin cucukna nya beungeut hideung cing atuh Ceu Uti raksa eta teh heg make skincare Ceu Uti. Lain teh hayang make skincare teh bisi bodas keur mah beunghar tambah bodas bisi loban bogoheun. Gusti nu agung ampun aing ah. Kabina-bina dina kitu nama jelema teh nya geuning. Cigahna ning beunghar teh dina kieu na namanya eta cucuk asin aing ah. Asin ge ieu mah premium. Gila aing kitu-kitu teh mah pican Ceu Uti. Nyawa eta sok riweuh hayang nya ameh dipulung ku ibi nya. Eh, amit-amit aing, amit-amit 7 turunan aing. Galeng juga ka ditu keur nikmat batur teh. Eh,